Dinas Pertanian Kabupaten Bandung mepelingan ka sakumna patani ngeunaan hawa anu teu bisa dilelebah. Diantik itu panarajang hama wareng oge di erong geus ngadodoho patani balukar tina hawa anu teu bisa dilebah teh. Kepala Dinas Pertanian Kabupaten Bandung, Tisna Umaran, ngageuing ka para patani sangkan tatan-tatan nyang hareupan hawa anu teu bisa dilebah lantaran kiwari cuaca teu tangtu kitu kieuna. Sanajan kitu anu kudu leuwih waspada teh nyaeta panarajang hama wareng kana pelak pare. Hama wareng mangrupa anceman anu kacida bahayana pikeun patani lantaran ngabalukarkeun taneman pare gampang buruk tepi ka patani nandangan gagal panen. Dinas Pertanian oge bakal sagancangna masrahkeun bantuan mangrupa pestisida upama nampa laporan ti patani patali kana mahabuna hama wareng anu narajang. Dari sisi apa ya populasi ini belum belum begitu mengkhawatirkan, tetapi tetap saja respon dari kita dengan teman-teman POPT dengan Brigade Proteksi Satwa Lindungan masyarakat ya itu jangan lalai gitu ya, harus senantiasa kita melakukan tindakan penanggulangan maupun pencegahan. Rezitia Prasaja, Bandung TV.